Lah, akang keur naon eta? Iya, akang keur diajar nyate nya ieu teh. Hah? Nyate. Heeh, diajar nyate. Kan geuning deui urang meunang daging kurban ya. Ya, makanya tiba meunang sakepeul ieu teh. Kalau misalkan teu diajar heula mah, saya cing mubajir nyi ah. Makanya tiba meunang satahun sakali deh. Tuh nyi geus mulai rata nyi itu nyi itu. Geus mulai asak ya. Heuh Kang, geus rata. Asak eta geuning ge. Kecap nih, kecap, kecap. Ya kecap. Kecap kena nyi. Supaya ada ngeunah ya rasana dikecapan bang. Seungit ya Kang. Seungit euy. Sia-sia urang diajar nyate heula teh. Nah, ini geus mulai asaknya ya. Geus rada beureum-beureum ya. Coba sani. Nya Kang, ngeunah gurih. Enak? Enak. Heeh. Nah, ini gelo gitu. Emang itu dagingan? Ya Kang. Jadi gelo gitu.